Ka mana Iksan? Usup. Jeung saha? Burik. Sama nguseup wae kalau awak sakitu meuni isi hidung teh. Ningan hayang meuli lauk mah hayang lauk mah meuli atawa ngusupna ka balong ulah cileungsin. Gampang naon? Ani mah resep Pak, cari hiburan. Hiburan saya teh lamun meunang, lamun teu meunang mah kalah beungeut hideung curumut teh teh. Gampang Pak, tinggal meuli pemutih. Oh, saya teh kaya bodas bisa keudang pemutih mah lumayan. Han, yang batu cenah masuk. Nah, Heuh, yang batu. tuh Pak, si Burik galau hidung. Cih, sama kalah kayak cianing San. Komo sia buluk. Si anu Burik, hidung coba pirang deui. Sama sok kalah kamanjang San. Ya mau sampai buru. Kelas kedeung nyokot laupana. Jog, tak lila. Ulik naik musuh ka mana-mana. Biasa sih wangangan. Sia teh luang-lawung leuh mun aya ka hidung we sia beuki hidung beungeut. Moal menang yakin aing mah. Kamari ge aya anu ieu nu teh. Esuk meunang itu kan. Oh, sok kamari ge aing menang sagede ki kurang ya. Lauk naon? Beli. Ieu aku dicilem si Rebeli. Aya atuh panu paralin cai oge na dina balong batu. Namrek. Nah. Dik, kalau pasan ieu apa? Nah, eta maneh mau sosisna jeung naon? Nah, pan di upana. Mana? Sia mah kalah ngaruksak ket, ku cacing apa namanya ku sosis. Nah, namrek. Mana tuh asa mun. Pajualeun ket. Kalau Pak, engke lamun teu meunang mah dibalikeun deui yeuh. Hi, maneh. Aya saha nu nelpon nih? Cih, nah ieu HP si Iksan si Kehet. Iksan! Aduh, si Kehet kalah mau HP aing. Iksan, mau HP aing teh. Iksan! Iksan! Naon? Kira sosis yang sakieu mah atuh gantian ieu. Aing sosis kan HP yo, Paili. Cih. Nah, Pak. Ampura salah nyokot. Hampura tah. Bener atuh maneh budak keneh geus pohoan kitu. Oh, nyeprik. Kehet. Sama aki-aki wae pohon di sana. Gandeng saya babad ku aing, kakang ngece. Ini sekali nggak sama kamu gitu mah, oh. Pak, naik sepeda ti sa? Tadi bapak meuli si Ucup. Kompajik. Kompajik kaki duitna. Lah, geus njig. Lanjut. Heeh, Cik. Mari atuh kitu kali 5.000 mah kompa. Ame aing olahraga. Dir, euy aing keur naik sepeda teh. Ame awak teh gede teuing. Aing ngumpul euy. Anjir, nah iya sepeda sahang nu goler dia. Ah, rezeki anak salah. Lumayan euy, hanya bisa dijual aing keur ngarokok. Lumayan tapi payu anu 50 mah. Naon tuh Bang? Tuh dulu lu panggil atuh. Lihat ke depan. Sia nu tuh dulu abang budak. Ya. Maneh nu dulu nyaho aing keur ngadorong sepeda sia teh. Awas. Minggir. Han, aing dijual sepeda. Aduh, kabeneran Mang Jack. Budak kayak sepeda ieu teh. Sabaraha hargana? Hah? Budak paneh sepeda? Paneh butuh? Geus, bae aing mah 50 we budak. Alah, kabeneran Mang Jack. Aya 100 mah. Jangan lila. Bu edan aing ngomong 50 malah 100. Dasar lu budak. Nuhun budak. Semoga awet ya. Senang berbisnis dengan Anda. Ayo Dan. Enggak sama Mang Jack. Nuhun tuh mangga. Bayar banget aing euy. Ya nompa aing tinggal lupa. Alhamdulillah. Sepeda aing dibawa kemana? Sepeda aing dibawa kemana? Hah? Sepeda aing urang yang dibawa kemana? Heeh, menang meuli ti Mang Jack 100. Nah, meuli ti Mang Jack ieu mah sepeda aing. Wayahna moal dijual deui san. Anak urang hayangeun. Nu aing ieu Mamang. Wayahna moal dijual deui, anak urang hayangeun. Ya bagus beurit, magrib, hampura. Dik, lah itu mah udah kumaha mau sepeda aing. Eta sepeda aing dibawa kemana? Cicing geus beurit teh. Nu aing. Ya, ieu mah sepeda urang ieu mah. Budak urang butuhan. Cicing geus koma tuh dua ah, bos. Dir, ya aing kumaha? Ieu mah pimasaleun deui jeung bapak aing. Biasana masuk aya tukang tahuan cik teh euy ngeunah tahu. Oh, ateng sekali. Tah. Tahu mah. Dang. Cek meuli tahu. Cek meuli tahu mah. Mang, 10 ribuan. Yak. Apa yang seberahan? Heeh. Apa yang beli seberahan urang 10 ribuan? 10.000 we. Awas. Mang meuli tahu mah. Sabarahan kan? Kela. Tah. Halo? 10.000. Oh nya sakedap ieu keur masalah tahu sayang. Nya kedap-kedap. Saha bae? Kabogo pamajikan nu ngora. Hati-hati, bos nu teu eling. Oh, nu nelpon. Siap nuhun nya Kang. 10 ribuan. Kang, Siap. habis 10 ribuan, Kang. Kang, habis 10 ribuan. CF. Oh, sok, Kang. Disamikeun we jeung anu itu
CF. Nya Kang samikeun. CF. Nya sok. Ih, aya manggeter. Wow. Wah, ieu mah jelema budak moal waras. Ini lah. Di mana duit tak? Tukang tahu, goblok. Kabur atuh. Anjir, aya mah doyok jeung kaki di ladangan aya atuh. No. Bayar. Mojang gelis, kurang kampung bau lesung. 3 bulan manehna cicing di Bandung. Penyogi bongsai nu kumaha? Oh, sekedap, uang taruskeun. Bongsai, boga bongsai. Ah, iya tuh bongsai mah tuh, ai kapake mah tuh. Ya, ai bongsai nu ieu. Sabaraha dijual ke keurana? 210. Saya belum 50 regeng. Oh, sabaraha tuh? 50.000 tah. Lain dibawa pembelina ka dieu. Oh, 40.000 pisan atuh. Geus 50 hok. Oh, geus bae lah. Ame teh nyeburan we aing lah itu ge 2 tuh modal kali. Nah, kitu mah aing mau pembeli ka dieu. Heeh. Urusan aing ka jual sabaraha-sabaranya mah kumaha aing ya. Bang Doyok mah nu penting aing meuli ieu 50. Itu bisnis. Atuh payu mahal mah tambahan deui ka aing ulah 50 teuing. Oh, aing mah mahal-mahal ngajual lagi. Paling aing neangan pati keur sabatang. Heeh, dik atuh. Tungguan sakedeung nya. Oh, tah di dieu Kang, kali mana tah? Sok pilihan. Saur abi mah tadi nu dipotokeun ku si Akang tah. Minat nu ieu. Sok tanu ieu. Wios. Ya, kasih Akang mah mirah. Tos ditawar 750. Wah, ku abi kasih Akang mah diica 500 we. Si goblok tuh engen-engen ka aing nawar 50, aing nawarkeun 500. Wah, enan. Sok kumaha jeung kena? Lumayan tapi geus kira Kang. Tambah 500 pada kasih awe abi mah karekan ku abatur mah geus tawar 7,5 wae teu dipasikeun. Ya, pendoyok. Mohon. Mantap nih. Sigana bagus oge nya. Oh, sanes bagus deui atuh. Anu nawar 7,5 cek abi teu dipasikeun teh. Saking emot kasih anu peryogian. Nah lah, entos lah sakitu mah. Deal nya. Oh, sok geus deal. Berapa itu? 500 yo. Ditawis 7,5 teu dipasikeun ku abi Siap. kemarin. Jadi 100, 2, 200, 3, 300, 400, 5. 500. Deal. Deal. Ya. Aji, 200, goblok aing nawar 50 aing 400, 500. Ya, entos pas Kang. Atur nuhun pisan. Ya, Nuhun. sama Mangga, sini. sanak. Mun peryogi deui ka dieu we. Soon abi bongsai mah. Nuhun. Tunggu itu tuh abi resep. Tapi suka nilah nih. Oh, siap, siap di atas pisan. Wah, di dieu mah marira bongsai mah abi mah. Siap. Atur nuhun nya. Kan bisa beka. Alhamdulillah cair juga. bagi 2 aja aing. Sesuai perjanjian, bisnis adalah bisnis. Tidak boleh keluar dari jalur. Tadina udah perjanjian gocap, ya gocap aja. Biar apa manehna obat resep keluar aing WhatsApp. Dengerin, kamu jangan sulit terhadap milik orang lain. Ini adalah sudah rezekiku, sudah milikku. Milikmu adalah gocap, ini adalah rezekiku. Walaupun aku tidak mempunyai bibitnya, tidak melaknya, tapi ini udah rezekiku. Hatur nuhun Mandoyok, kerjasama yang baik. Semoga kita bisa kerjasama lagi di lain waktu. Salaman atuh. Kapok aing bisnis kieu mah aing ngepira ku aing ke barang 50 aing manehna per 10. Ya, aku capek, capek. Mon, aduh, ya lo, pulang. Oh, namanya pesan mesen. Bongsai pergi. Bener, iya ya konsumen deh. Bener, aing rek butuhan di bongsai. Wah dijual, bisa aing butuhan ya kabeh geus aing butuhan. Iya, kayak konsumen deh, sate bener. Moal aing mah tadi gak rugi gede. Ini kita mau bisnis deh.